Terus nah kitab dia disebutkan babul ijtihad, bab menjelaskan tentang ijtihad. Ya sok aya jelema nya ijtihad dan ijtihad ya. Kayak bahasa mujtahid. Siapa mujtahid? Orang yang berijtihad. Ijtihad itu secara bahasa mah mengeluarkan segala kemampuan, segala ilmu gitu untuk menghasilkan sesuatu, terutama lamun dina agama ya dina masalah agama gitu. Orang yang melakukan hal tersebut namanya mujtahid. Nyana diberi kelebihan oleh Allah apabila benar ganjaranna 2. Lamun salah ganjaranna 1. Siapa mujtahid itu banyak. Mujtahid teh aya ngaranna mujtahid mutlak. Eta nu sok sebut imam mazhab. Mun urang yeuh dina ilmu fikih, tata cara urang ibadah, urang mengikuti Imam Syafi'i. Tah Imam Syafi'i teh mujtahid mutlak ngaranna. Sebelum Imam Syafi'i ada Imam Malik ngaranna, mazhab Maliki. Di Mekah, Afrika, taloba pengikutna. Itu mujtahid. Sebelum eta aya Imam Abu Hanifah ngaranna. Disebut mazhab Hanafi. Kebanyakan di daerah-daerah Asia Timur, India, Pakistan. Aya terakhir Imam Ahmad bin Hambal, disebut mazhab Ahmad atau mazhab Hambali. Muridna Imam Syafi'i. Eta mujtahid ta, nu opat eta mutlak. Artinya mutlak itu dia tanpa embel-embel. Semua ilmu, urusan ilmu naon ge nya bisa. Yang tahu riwayatnya kebanyakan contoh bae Imam Syafi'i, 7 tahun geus talar Quran. 7 tahun. Urang mah kuak-kuak ge alip-alipan. Pak belit sira leta jeung huntu bae. 7 tahun. 9 tahun hafal hadis muwatta. Hadis muwatta teh mun teu salah sakieu kitab. Ih pakai nampiling mah seneng. Orang mau timah ka dieu cangkeul. Eta hafal beserta rawi-rawinya. Pan hadis mah teu salapar gitu. Caritaan ieu urang ngomong kieu. Mang Herman tadi di Curug aya nu dagang ngomongnya na. Ka Mang Aman, tadi cek Haji Ai di Curug aya nu dagang. Mang Aman ngomong deui, "Ji, tadi kata si Herman kata Haji Ai di Curug aya nu dagang." Aji ngomong deui ka Mang Ajo kata si Aman kata si Herman kata Haji Ai di Curug terus nu kadinya. Sabaraha jelema eta? Apal kabeh. Sanadna apal. Haji pan urang Arab mah teu sekedar ngaran, bapana ge dibawa. Anu bin anu gitu kan? Orang Arab mah henteu kos urang, ngaran urang doang gitu. Berarti lamun 10 jelema eta 20 jeung ngaran bapana. Apal. Eta mujtahid. Maka lamun orang yang ngapain ikut Imam Syafi'i jeung sia geus kos kitu encan, mun geus kos kitu aing daek ilmu ka sia kitu. Namun can bisa kitu atuh ulah embung. Geus pang bener-benerna puguh urang nuturkeun Imam Syafi'i. Dina praktek ibadah urang nanaon. Sebagaimana geus berlaku diajarkeun ti leuletik. Geus ulah kabita ku nu sejen. Maka kos tadi ya, beret lambang Nahdlatul Ulama. Wede boleh jasa. Musolana keren. Ya kalau orang lain yang belum tentu benar bisa bangga, kenapa kita yang benar nggak boleh bangga? Tonjolkeun gitu. Nu salah we. Nya wani. Nya nu bener teu wani. Padi bahasa dangdutan daek make sapeker aing ngaji ulah, kumaha anjing. Nya nage daek wani gitu. Geus pang bener-bener tah lamun jadi mujtahid kos itu lamun nyokot hukum tina Quran tina hadis langsung tah kudu kos kitu minimal. 15 tahun geus jadi mufti. Umur 15 tahun geus jadi hakim cek urang malah. Geus mutuskeun geus fatwa kitu. Di urang sagede komisi fatwa MUI tetep eta loba jelema henteu saurang. Najan bari galade ge gelarna. Boh gelar akademikna atau gelar pasantrenna gitu. Tapi eta hasil rembukan orang bukan satu orang, Imam Syafi'i satu. Jadi geus bener jasa ulah nuturkeun anu teu puguh-puguh. Teu pararuguh. Naon anu kuari kurang ngelakona meunang ngaji ti leutik di lembur eta geus bener jasa kos kitu. Misalnya praktek ibadah khususna, boh salat, puasa, zakat misalkeun teh haji. Nah nu paling eta mah salat lah. Salat. Da kabehan salat mah. Misalnya onam kadang henteu kitu teh bisa. Wudu segala macam. Oh, kudu make nawaitul wudu. Geus kitu cek Imam Syafi'i. Kudu nuturkeun anu anyar-anyar nu can puguh benerna gitu. Meskipun ya tidak mungkin
tidak bisa dipastikan nyana salah henteu. Henteu ngomong nyana salah, cuman ieu urang geus yakin ieu bener atau geus eta ilukeun. Daripada ngilukeun anu urang encan yakin, masih mungkin. Bulah kan. Sapi. Mana amat tuh. Itu maka imam ngapain ikut sapi? Udah aja kembali kepada Quran dan hadis. Justru eta pangkal kesalahan teh di dinya aya. Pasti salah jelema nu hanya sekadar mengikuti Quran dan hadis pasti salah. Itu nambahan tengurangan pasti salah pasti. Semua benar moal. Itu tempatna Quran kieu. Salah satu yang diharamkan di nikah mahram wa an tajma'u bainal ukhtain illa ma qad salaf. Teu meunang tetehna dikawin ku urang, adina dikawin. Haram eta. Tetehna ku urang ditikah, masih jeung tetehna, adina dikah nyandung ka adina. Itu Quran mengatakan demikian. Tapi eta hanya bahasa sebagian juz, maksudna mah lain kitu bae. Mun maksudna mah atuh nikah anak jeung mana atuh ulah. Ya kan? Atuh ya, nikah alo jeung bibina atuh ulah. Coba lamun ngan make Quran jeung hadis doang. Berarti nyana hanya mengharamkan mengumpulkan awewe jeung adina, tapi membolehkan mengumpulkan perempuan dengan bibinya. Karena Quran kan gitu doang ngomongna Quran. Dan tidak boleh mengumpulkan antara ukhtain, dua saudara. Adina ditikah, tetehna ditikah. Gitu doang Quran ngomongna. Padahal maksudnya lain gitu. Maksudnya mah ulah nya incuna dikawin, nya makolota dikawin. Ulah cerita ge sarua. Pada teman tadi disebutkeun di Quran atuh kawin nabi-nabi disebutkeun mah. Atuh mah nya jelema bogoh ka makolota. Ai nyandung jeung makolot mah kan hese. Artinya sulit untuk terjadi gitu. Jelema kawin jeung incu. Ieu awewe teh boga makolot nya bogoheun kan jarang. Tapi lamun kawin jeung tetehna ih jeuglisan adina loba teh mah. Jeung masuk akal umurna ge henteu jauh. Atuh jeung makolot mah naon tuh Quran nyebutkeun kos kitu atuh. Jelema ge mikir. Atuh itu contoh kembali kepada Quran dan hadis jelas salah jelas. Tanpa mengurangi taman-taman gitu. Tidak bisa, dan tidak bisa ngambil hukum fatwa tina terjemahan. Tidak bisa. Terjemah itu bukan tafsir. Tafsir ge bisa salah. Tafsir kan jelema nu nyieun. Macam kieu. Di Quran teh eueuh bahasa banci. Eueuh. Tapi zaman nyebut Allah nyebut nanti ada ayat Zakari wal unsa teh ayat surat naon tah. Ayatnya surat-surat juz amma. Surat naon eta tah. Jadi Allah tuh hanya tahu laki-laki dan perempuan. Eueuh banci, tapi faktana aya. Iya kan? Maka di ilmu fikih ge dina kitab aya kumaha lamun banci jadi makmum imamna banci deui teu meunang. Faktana ayat, tapi karena apa? Karena secara hakikat Allah hanya meyakini, Allah hanya menciptakan satu laki-laki dan perempuan. Allah tuh ciptakan banci itu. Ketika pun ada seseorang alat kelaminna dua, itu Allah tahu betul sebenarnya nyana lalaki pa awewe. Eta lamun nempo kembali Quran doang batu. Kumaha eta masalah banci? Ja faktana aya kok. Tapi Allah teu nyebut eta Allah dina ilmu Allah, hakikat Allah tahu betul eta awewe, eta jelema teh status sebenarnya cek Allah mun teu lalaki awewe gitu. Eta berijtihad. Yang boleh berijtihad hanya seorang yang punya pangkat mujtahid. Anu naon mujtahid teh jelema anu geus mumpuni keilmuanna dina segala bidang. Cabang ilmu eta kurang lebih 25 cabang ilmu. Eta kabeh kakuasai. Lain sekedar pernah. Mun hayang bisa 13 begitu. 13 cabang ilmu, lain bisa menguasai. Ngalaman bae ngaji. Ngalaman ngaji kitab anu membahas 13 bidang ilmu eta. Saya mah santren di kelas di SD. Di Sukabumi. Jeung Haji AA. Nganajuna ka ieu mah. Lah santeuna enggak tahu nya. Cirebon 4 tahun. Atuh karuan di imah mah. Haju Serang 6 tahun. Sukabumi 4 tahun, seberapa tah? 14 tahun. Ka Jawa kurang lebih 1 tahun, 15 tahun. Eta karak ngalaman doang, ngarti mah encan. Ngalaman anu 13 bidang teh. Atuh kamu kok 25 mah. Asana beak umur.
Tah geus menguasai kos kitu kabeh tah kakarak jelema boleh silahkan mengambil dalil langsung teu make kitab deui, teu make cek ulama deui, langsung tina Quran jeung hadis. Ayeuna teh mah ulah. Eta justru disebutkeun cek ulama nyokot langsung ti Quran ti hadis eta adalah asal kekafiran, kekufuran. Karena lentena salah gitu. Sebab orok ngadahar jengkol. Seueuh moal. Paeh. Lain seueuh, kudu dahar yang seueuh kalah paeh. Itu ijtihad, maka tidak bisa sembarangan. Geus urang mentuturkeun kumaha cek ulama gitu. Bahkan cek Abah Usuf cenah mun aya naon, geus cek kiai kitu bae geus. Pon sia kitu, cek kiai cukup cenah gitu. Cukup cenah situ. Almarhum Abah Usuf tuh ngomong. Geus jeung jelema awam macam lamun aya kieu-kieu geus cek kiai kitu bae. Ulah leuwih ti kitu, engkana naon salah. Atuh nya nyana kitu bisa. Nah, setiap orang pun itu diperbolehkan ijtihad, tapi bukan dalam menentukan suatu hukum. Tapi dalam menentukan mana yang harus diperbuat. Pasti orang nggak ijtihad. Orang boga pilihan ya. Dek, misalkan dek gawe aing ke pabrik itu, ke pabrik ieu nya. Tah eta ijtihad orang kudu. Milah-milih mana ya kira-kira ya. Anu hade gitu. Semuanya baik, mana yang lebih baik. Atau jelema dek ngalaudu aya ember 2. Mang Ajo dek ngalaudu aya ember 2, beureum jeung biru. Tapi Mang Ajo yakin, ieu aya cai nu najis. Ngan teu nyaho nu najis teh ember nu mana. Tah kudu ijtihad. Di pikiran mananya ambuan mana gitu. Ulah langsung main jeplok-jeplok bae. Di pilihan heula, eta ijtihad ngaranna untuk menentukan ini mana air yang suci. Dari 2 air ini karena ada yang suci dan ada yang najis. Eta ijtihad. Kerahkeun segala kemampuan ilmu nu urang boga untuk menentukan ieu mana ieu kanyaho urang tah. Pikiran ku urang gitu. Kos urang make samping eta tah Mang Ajo misalkeun ti keur poe naon? Ti minggu kamari umpama. Ti keur poe Senen lah, Minggu lah. Begitu poe Salasa teh. Ju ieu naon ieu nya? Kitu tah. Okos acah gitu. Naon cenah cik Mang Ajo teh. Pas dibawa-bawa, wah nya bau cai mani ieu mah. Inget eta, iraha eta. Ayana iraha gitu. Ijtihad tah. Karena nanti berpengaruh salat eta. Ti poe naon ieu ayana kira-kira. Lamun ti poe Minggu berarti ti Minggu nepikeun ka Senen, salatna teu sah sebab can mandi junub. Jangan make samping eta nya doang, gitu kan. Iya jasana keur Minggu mah eueuh ieu, ke Senen kitu nya. Kita kudu kitu tah era ijtihad ngaranna. Lamun ragu tangtukeun langsung. Wah, ieu mah Senen geus. Berarti ti Senen jeung Salasa salat kodoan. Mandi junub heula terus kodoan. Kita ijtihad. Perlu. Eta hal-hal nu berkaitan jeung ijtihad dina ibadah, bukan dalam menentukan hukum. Yang menentukan hukum mah tadi teh nya. Da kabeh anu kuari dicaritakeun ku para kiai, ku para ulama, eta lain meunang fatwanyana lain, meunang hasil ulama ti baheula. Aya gitu. Musi paeun nanya, "Haji ai aya hukumna kieu mah cek urang teh kitu." Eta lain cek urang sebenarnya paeun gitu. Eta urang menang maca di kitab cek ulama kitu gitu. Lain menang ijtihad urang. Ya orangnya teu boga kemampuan untuk ke arah dinya. Ngan nyaho aya ulama nu ngomong kieu tah dipatwakeun. Jadi fatwa itu bukan fatwa dia tapi fatwa ulama. Anu memang mampu atau cocok dina berfatwa. Perlu dina tiap sesuatu deh kadang orang perlu ijtihad dalam keadaan seperti eta tadi antaranya. Masalah dina ijtihad contohna kayak disebutkeun wallahu a'lam bishawab.